Indonesia. Tahun 1526 mulai Islam nyerang ke Banten. Cuman 1 tahun kekuatan Islam utusan Demak dari 1526 hanya sampai 1527. Tidinya dikuasai deku Hindu, tarurunlah Portugis, tarurunlah Denmark, tarurunlah Inggris, turunlah Belanda, turunlah RRC, turunlah Saudi Arabia, ngumpul kabeh di Banten. Nuntung nu kumpul kabeh di Banten. Kumpulna di Banten teh teu warauh ka Allah kabeh ge. Nu nyembahna ka batu, nu nyembah ka kayu, nu nyembah ka tatangkalan, nu nyembah ka panon poe. Ah, acak-acakan Banten deh. Masya Allah karim. Tahun 1670 Demak ngutus Sunan Cirebon, Sunan Gunung Jati, Syekh Syarif Hidayatullah beserta putrana Syekh Maulana Hasanuddin. Berangkat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin ti Cirebon ka Banten duaan. Can aya mobil, can aya kendaraan nu sejen. Ti Cirebon berangkat ka Banten cuman 1 jam. Naik naon cenah kiai? Wallahu a'lam. Beja nama peureum doang aya babacaan la ilaha illallah mah moal dibacakeun ja ku si direkam. Engke aing mah teu bisa hiber sia bisa deui. Rugi aing ah. Moal wakalanan ke ka Abah Haji ieu bae tah bebejana tah. Moal ka eta mah kudu ojol jeung sapi. Sajam di Cirebon, Masya Allah. Kula mah naik mobil, wah kula naik mobil. Aya aturan naik Avanza rada lambat, naik Innova rada cepet. Kuari mah kebeneran naik Lexus cepet. Tapi naik Lexus ge asal dibarengan bae ku ieu angel. Heuh pembawaan ieu. Masya Allah, aneh kula ge. Mata kadang-kadang aya dibawa kumaha teu dibawa kumaha. Nu ukuran ditempuh na kudu 5 jam, ieu mah 12 jam. Bawaan berabe. Iya be ieu urang ieu. Kuari ieu. Urang kan memperingati Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi mah pan manusia terganteng, terkasep, terpinter. Ingat ke Kangjeng Nabi, kasep Kangjeng Nabi mah. Ingat ke Kangjeng Nabi, ganteng Kangjeng Nabi mah. Ingat ke Kangjeng Nabi, pinter Kangjeng Nabi mah. Ingat ke Kangjeng Nabi, segala-galana di Kangjeng Nabi. Jadi urang memperingati jelema nu ganteng jeung kasep Kangjeng. Barang neuleuh ka dieu, iya kari. Atuh teu akur teh perasaan ngadenge Kangjeng Nabi na Masya Allah. Neuleuh ka dieu hayang utah. Lamun neuleuh beungeut nah, tapi lamun neuleuh hatena leuwih kejam. Ya kali. Nah, Syekh Maulana Hasanuddin teh ka dieu duaan ka Banten disebut Banten Girang. Begitu ningali peradaban manusia, kekokohan, kebiadaban anu luar biasa. Kerajaan dikuasai ku tilu raja. Hiji Raja Siwa, dua Raja Darga, tilu Raja Brahma, aya opat terkecil Raja Ganesha. Masya Allah, Banten lain bantrak-bantrakeun. Munajat Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin kudu kumaha ieu. Demak dek ngutus bala tentara ulawaka moal menang. Cek Syekh Syarif Hidayatullah moal menang kajian ku ke kula munajat heula. Munajat Syarif Hidayatullah dalam munajatna titah ngadatangan Gunung Pulasari. Duaan datang kadinya, naik. Begitu naik ternyata aya kerajaan di Gunung Pulasari, aya kerajaan lain lalagaan nu menguasai Banten teh Raja Siwa, Raja Darga, Raja Brahma, Raja Ganesha. Anu kekuatan-kekuatan gaibna eueuh tanding saat eta. Dek merangan Raja Brawijaya, dek merangan Raja Pajajaran, dek merajang semua narajung kabeh ge eueuh tanding di dieu teh lain lalagan gagahna pohara. Munajat Syarif Hidayatullah begitu munajat deui titah naik ke Gunung Karang. Naik duaan ternyata antara Gunung Karang jeung Gunung Pulasari didinya aya nu keur tapa. Tapa teh lain cara tapa budak kuari. Tapa make baju kerajaan, di dieu make mahkota. Ternyata kulila lilana tapa eta mahkota teh geus dijieun sayang manuk. Manuk teh geus arendogan di dieu. Apan ieu ge pernah tapa harita keur hayang wahweh teh. Ieu teh sesa. Rada cager deui teh sesa ieu teh. Termasuk ieu. Rada cager deui teh, rada cager. Nah ieu aya pohon beringin. Jadi nyana akhirnya berlindung di pohon beringin di Golkar. Alhamdulillah. Ya calon neraka kene lah. Iya. Masya Allah. Didinyalah Syekh Syarif Hidayatullah menyapa ka jelema nu keur tapa. Begitu disapa, ditanya, bentak. Begitu bentak adu kekuatan mata. Begitu adu kekuatan mata hudang. Hudang make adu kekuatan batin. Ternyata teu sakedeung. Sapoe, 2 poe, 3 poe, 4 poe, 5 poe, 6 poe, 7 poe kakarak tumbang eta nu tapa. Ternyata nu tapa ngaranna Brata Guru Sampang. Brata Guru Sampang eleh ku Syekh Syarif Hidayatullah, tidinya langsung asup Islam. Begitu maca dua kalimat syahadat, beres maca dua kalimat syahadat, cik Brata Guru simkuring alhamdulillah menang hidayah, ngan simkuring moal ilu campur tentang Gunung Karang, Gunung Pulosari jeung Banten, simkuring mah erek indit ti dieu ngahiang tah. Didinya Syekh Syarif Hidayatullah mitah cicing ka putrana nu ngaran Syekh Maulana Hasanuddin. Hasanuddin maneh tapa tah di dieu di batu ieu. Batu ieu ngaranna Watu Gigilang. Hartina Watu Gigilang teh batu anu harerang. Warna batuna semu rada kemerah-merahan. Segi opat batuna dengan disebut cek urang Banten mah pancawarna. Mun hayang nyaho ieu batuna teh. Lain dimikeun. Ieu asal ka Banten dipake ieu batu ieu mah, asal teu ka Banten henteu. Ulah sambarangan. Batuna nu dipake tapa adalah 2 meter persegi. Syekh Maulana Hasanuddin tapa didinya sapoe 2 poe 3 poe teu kacaritakeun sababaraha poena, ngan sakieu doang amatna Syekh Syarif Hidayatullah anjeun tapa di dieu hiji datang ka ulah aya nu di aku. Satungtung maneh aya keneh nu di aku, maneh moal bisa ngalehkeun raja-raja Banten. Lamun geus teu di aku kakarak batur bakal nurut. Aya cai, cai ulah di aku, aya angin, angin ulah di aku, aya batu, batu ulah di aku, aya cacaang, cacaang ulah di aku. Andai kata aya reungit nempel ulah dikukubahakeun lantaran eta reungit ulah di aku. Aya nu boga cai, aya nu boga angin, aya nu boga reungit, aya nu boga orai, aya nu boga hewan-hewan kabeh nu aya di dunia ieu, terutama nu ngageugeuh di Gunung Karang aya nu boga. Ketika maneh geus teu ngaku kana sagala rupa nu aya di alam dunia ieu, kabeh bisa dipergunakeun jang perang. Maneh tapa teh sakitu beta sok cirina di mana-mana ieu batu geus bisa ngangkat, berarti maneh geus lulus. Lain-lain mantra-mantra geunan tapa dek perang teh tapa heula. Kuari mah dek demo dahar mah lulu. Dek perang teh tapa Syekh Maulana Hasanuddin teh Masya Allah karim tapa ada di dieu. Kumatak sim kuring ka di Masya Allah datang kesepuhan ka ditu sakali moal ah, datang ka dua kali henteu ah, datang ka tilu kali kasurupan di ditu, kasurupan di kasepuhan teh. Kula ge rada kaget ngetikeun taneuh hadena lain aing nu diketug, mun aing ge lawan ku aing ngan pasti aing eleh. Kakarak kada mikir can diterima kaopat kali aya karuhun di dieu sumping. Nah, iyalah salah satu realisasi tina 5 kali ngundang ka ditu, mun henteu hadir moal ka dieu sim kuring. Alhamdulillah dina sacana saha kieu nu hadir ulah sok aya nyaho, ulah sok aya nyaho, pokona mah ente mah ngaraji bae, pokona mah geus beres ngaji menang 5 10 tahun kawin geus geus beres anakan bae dihitung 12 ya anak. Nah, itulah Syekh Syarif Hidayatullah. Begitu Syekh Syarif Hidayatullah terus tapa didinya teh Masya Allah nu datang teh berata guru Sampang deui nu geus asup Islam. Saenggeusna dipapatkeun kakarak batu bisa ngangkat. Tiba-tiba Syekh Syarif Hidayatullah datang, maneh lulus cung gerak ka Banten Girang bawa batu. Batu ieu teh ulah dikamamanakeun, kekuatan Banten teh aya dina batu. Lain batu boga kekuatan, tingali Kangjeng Nabi Musa boga tongkat, tingali Kangjeng Nabi Sulaiman boga cincin, jeung nabi-nabi nu lainna ieu ge batu jang kekuatan Banten. Sing hade ieu ngaranna watu gigilang teuneun di Banten. Selama batu ieu aya, Banten jaya. Ketika batu ieu teu aya, Banten bakal runtuh. Saha bae nu endek siap jadi sultan Banten, ketika batu eta encan aya deui di Banten, moal dianggap ku jelema sasaha bae ge. Titip Syekh Syarif Hidayatullah seperti eta. Masya Allah, dibawa batu 4 meter persegi, cuman dijingjing dong ku Syekh Maulana Hasanuddin. Dijingjing, ieu mah mawa cai bae ge, geus kieu bae. Geus eueuh nanaonan ieu mah. Nu mantak hampir diusir ku pamajikan ge. Ceknya nang geus teu berguna ieu hirup. La faidata wa faidah. Geus faedah hirup. Masya Allah. Dijingjing dibawa ke Banten, maka ayalah paseban Banten anu tihangna opat, ditendenlah batu didinya. Etalah Syekh Maulana Hasanuddin nu selalu diuk didinya. Selama batu eta aya, perang jeung saha bae bakal menang. Mulai Syekh Maulana Hasanuddin berangkat perang, dikirim bala tentara ti Demak saeutik ngalawan Hindu nu aya di dieu anu dibantu ku Portugis jeung Inggris anu kekuatan militerna luar biasa. Syekh Maulana Hasanuddin sugan gimbir teu aya. Begitu perang 10 lipat kekuatan kafir, Syekh Maulana Hasanuddin dengan tenang lantaran boga wangsit nu hese ge hiji terah kadua wangsit. Lah ulah sok nyaho sagala nanyakeun wangsit sagala naon. Kumaha lah ku batur-batur mah geus nyaho isian can. Kumaha sih dibawa ongkoh. Aduh, Masya Allah. Dah begitu ngayakeun perang anu balat tentara militer saeutik di Demak hampir eleh menghadap ke Gunung Karang. Cek Syekh Maulana Hasanuddin, ya Allah, eueuh nu di aku ku sim kuring cai cai nu Gusti, angin angin nu Gusti, batu batu nu Gusti. Saat ieu abdi teh ndek negakeun kalimah Allah, ndek negakeun li'ilai kalimatillah la ilaha illallah, hayang ngislamkeun Banten dengan tugas di Demak jeung ti pun bapak. Maka abdi nyuhunkeun pertolongan ti Gusti. Aya suara hayang make naon? Angin. Maka angin dikirim ti pasir angin. Serius. Sehingga ada ieu sejarah. Serius. Andai kata geus manggih sejarah eta alhamdulillah. Andai kata insan catet. Lain lalagaan. Lain lalagaan. Andai kata aya di sejarah alhamdulillah. Andai kata eueuh seperti eta. Bisa dipertanggungjawabkeun walaupun kula kakarak menang habar dua poe ti urang dieu sarua bae. Ulah sok kadatangan nu kitu tah. Kamari Kiai PI maot. Begitu turun di mobil aya budak leutik. Budak leutik ngapang. Budak leutik teh kasep lain cara kolot kieu. Kasep. Berangkat ke masjid aya digigireun. Kula jadi imam, Allahu Akbar, jelema ribuan. Terus nuturkeun makam ka makam nguburkeun nyana di dieu tah. Di dieu ngobrol jeung kula. Ngobrol naon cenah cek Ki Nurjaya tah. Rahasia tuh. Nyana ge hayang nyaho nanti sih ngobrol naon cenah ge sok hayang nyaho bae. Ngobrol cinta ieu. Ngobrol-ngobrol-ngobrol-ngobrol geus beres. Kula talkin eueuh. Kula nanya Ki Nurjaya, saya teh budak leutik. Ci, sugan teh bawaan kiai cenah. Nanya deui ka adik kula, ci, sugan teh saha? Teu nyaho. Nanya deui ka hiji kiai, jak kula neuleuh cenah kiai. Neuleuh deui bangsa nu ka kos karaya. Wah, ieu mah kahijab di kieu mah tuh. Henteu nu kieu mah. Bangsa nu karaya mah moal. Mun orai neuleuh. Bangsa nu leuleuh ngomongnya na ngobrol jeung kula. Eueuh. Ieu ge aya nu datang, Masya Allah. Ieu horeng pasir angin teh pernah dicokot, diundang ku Syekh Maulana Hasanuddin ketika perang ngelehkeun Hindu, anginna ti dieu. Ye pasir angin teh lain lalawaran mantak ayalah jampe paranti ngadatangkeun angin. Henteu kudu lobaan ka Jakarta demo, teu kudu. Teu kudu eta mah endek eueuh masalah, tinggal diondang bae angin pasir angin toba tuh Ahok kubruskeun habek beres. Niu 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 hayu sia hayu sia. Asal geus datang angin pasir angin, Masya Allah. Lain lalawar di aya liangna, ngan liangna teu kadeule, nu kadeule liang anak we di dieu mah. Liang eta teu kadeule, liang angin eta mah. Tapi insya Allah urang-urang dieu paham, paham, aya nu paham. Nah, dua kekuatan hiji cai ialah Cibanten ngaranna. Cibanten teh huluna di Gunung Karang, turun di Gunung Karang pecah dua, nu hiji ke arah barat sekitar 35 km ke laut, jadilah dermaga internasional. Nu hiji ka Karang Atu, nah iyalah jadilah dermaga nasional. Dua kekuatan, maka di Banten ulah coba-coba Gunung Karang. Pusat adalah Gunung Karang. Sejuta kali garaga orang Banten teu nyaba ka Gunung Karang, moal aya kekuatan. Gunung Karang teh titisan ti baheula. Dongeng almarhum abah kula waktu Kitu masantren di Sekong. Hayangnya bakat guru gas umur 7. Berangkatlah tiluan. Nu hiji ngaranna Uwais Kurni urang Tangerang kabeh. Nu hiji deui Samsudin berangkat ti ditu. Nu dua sombong. Sebab puasa bae nu duaan mah. Sia Madam Yati neuk naik ke Gunung Karang teu puasa, mopo sia ka jeung kumaha ge. Yo aing ye. Hizib Nasor geus dikelek. Hizib naon deui si dieu, hizib Sepi mah komo. Ah anginna ge geus ambalaya. Ye tuturkeun aing ke asal naik ke Gunung Karang sia tuturkeun deuleukeun aing, aing mah naik angin cek mah. Begitu datang wallahu alam ka mana maropo kabeh. Teu kuat nu dua mah. Alah cenah da aing mah teu kuat. Teu kuat cek cenah ieu. Aing mah moal bisa terus ka ditu geus teu kuat bae teu kuat. Kumaha sih nyaritakeun teu kuat? Hese nyaritakeun teu kuat teh. Hese okos aya lalaki hayang ka nu geulis teu kuat. Teu kuat, aya beungeut-beungeut perang hayang ka nu geulis aduh. Teu kuat teu nyambung. Tapi ulah leutik hate, lalaki mah pembeli, itu geulis kajen teh geulis beungar. Iya ini roaetu pasang. Ye, mujizat Gusti Allah, Masya Allah. Qala Yusuf li abihi ya abati. Ngaji mah ngaji amil eta heula. Nah, lah urang dia mah geus leuwih nyaho. Geus leuwih nyaho bae pokona urang kulon mah bangsa perpeletan mah. Atuh perpeletan mah laku mah henteu ieu. Tah, tapi almarhum Abah kula Masya Allah ketika tawadu di hadapan Gusti ya Allah ya Rabbi abdi mah ngarasa puasa tilok dahar beki wiridan tilok tapi abdi hayang ka patilasan Syekh Maulana Mansur di luhur abdi teh hayang datang ka tiba-tiba kunaon aya nu mawa wallahu alam sabaraha menit datang ka luhur teh sorangan ai batur aing eueuh sakieu ieu aing sorangan cai loba sieun ku sebab lo sorangan bae di luhur. Nah, tadi jamaah tuh mandi dan lain sebagainya. Turunnya jalan mana ya ceknya? Sebab tadi beureum, set datang ke luhur. Tapi tidinya dengan penuh ketawaduan deui, tiba-tiba dibawa deui kan. Datang deui ka babaturan keur ngagaloler bae kieu. Masya Allah. Rahasia Gunung Karang. Namun dibake dibawa takabur bahaya. Sebab lain baheula bae kuari emang eueuh ieu anu keur tapa aya. Nu keur tapa di Gunung Karang kuari urang Jawa Timur kabeh, urang Jawa Tengah jeung Jawa Barat termasuk Banten eueuh. Nu keur tapa kuari di Gunung Karang urang Jawa Timur. Nu geus turun 5 poe ka tukang urang Jawa Timur keneh. Tapa di Gunung Santri, di Gunung Karang, di Banten. Balik kita mampir ka imah. Moal dicaritakeun ka ditu nama. Ngan urang Jawa Timur kuari aya keneh urang Jawa Timur. Ieu teh geus dieusian kudu tapa ti baheula datang ka kuari. Nah, panjang urang mun nyaritakeun Gunung Karang mantak hadiahna ge teu barang sambarangan. Kula ge tadi rada ngageter tita hadiah padahal urang dieu bae. Tapi ku kula dihadiahan lalaunan. Teu meunang kadenge ku batur. Tet laur. Oh, geus hadiah. Brata guru teh aya bae. Nah, iyalah Banten. Masya Allah, cai bisa digunakan jang perang di dieu mah. Ulah sambarangan angin bisa digunakan jang perang. Ngan nu hese de kunci, na nu hese ge teh ngadatangkeun angin kumaha. Lamun salah ngadatangkeun angin, lain bisa pake perang, nyanana kena tsunami. Ieu pernah yang ngundang angin. Pernah ngajeledag. Pernah dibawa ke Grogol saya pikirnya. Nah, itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ieu Banten mengenai tentang Gunung Karang jeung Gunung Pulasari. Ieu batu anu aya di Banten tersebut dipindahkeun ka Surakarta. Surakarta Jaya dipindahkeun deui ka Banten. Ketika Banten ngangaranan angin, dingarananlah angin teh ku ngaranna opat. Pangeran Kidul, Pangeran Kaler, Pangeran Kulon, Pangeran Wetan. Dipakailah ngaran salah satu, lain salah satu opat incu daripada Syekh Maulana Hasanuddin. Eta teh julukan ngaran angin. Angin kidul, angin wetan, angin kulon, angin kaler. Nah, lamun endek coba-coba ngundang angin tersebut, apa ti kaler, apa ti kidul, apa ti kulon, aya bahasa tertentu. Aya keneh karuhun urang di dieu, insya Allah. Anu lamun huru hara gede bakal tarurun di Gunung Karang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih keneh ningalikeun urang. Mudah-mudahan karuhun-karuhun urang masih dedeh jeung nya. Neuleuh ambalaya anak incu na beuh ieu geus teu puguh arah. Mana nu bener mana nu salah geus teu puguh arah. Carita partai, partai dikemas siga bener padahal jerona ambalaya. Carita organisasi siga bener dikemasna luar biasa bagus, ternyata jerona bokbrok. Pondok pesantren kadeluna bagus dikemas berbagai ngaran pondok pesantren, ternyata jerona Masya Allah selama hubu dunia moal beres. Karuhun bakal ngutuk. Gila Gunung Karang. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, saat ieu batu nu pernah dibawa di ka Banten aya salah sahiji incu Banten anu nakal, maka batu tersebut teh moal dibejakeun ngaran anu mawa batu tersebut, kemudian didagorkeun kana sirahna semplek jadi batu watu gigilang eta semplek jurukna saeutik urut ngahajar salah satu incu Syekh Maulana Hasanuddin. Aya dipindah-pindah kuari eueuh di Banten. Urang tinggal nungguan batu eta sebab kejayaan Banten tetap terletak tandana di batu eta. Lamun encan aya saha bae nu endek muncul jadi sultan, jadi raja, moal bisa. Sebab nu bakal jadi raja di Banten mah tetep ti baheulana ge raja wali, wali raja, raja wali, wali raja. Kudu make koma ulah raja wali. Raja wali berarti sia eta mah. RCTI eta mah. Tah, raja wali, wali raja. Selain wali moal bisa Banten. Lamun dicaritakeun tentang bakal keramaian Banten dijajah deui ku RRC sebab aslina ge Hindu, bakal terjadi. Inggris bakal asup deui ka Banten, bakal. Belanda bakal asup deui, bakal. Cuman tetep nu bakal numpas Arab-Arab kayaknya. Percaturan tentang Banten seperti eta selama batu encan muncul deui, tetep Banten moal boga kekuatan. Itulah sejarah ala kadar.